Dina mangsa panon poe geus maju kaburit, layung beureum hibar sumebar di langit. Ciri wanci rek nincak ka peuting anu pinuh ku kasulit. Dina wanci eta kuring anu keur nunggelis, anteng ngumbar lamunan anu pinuh ku kainggis. Ras mun ngabayangkeun lampah diri anu matak ngalengis. Isuk beurang peuting anu dilakonan, teu woleh nyiksa diri ngabangkang ka pangeran. Hirup dipake gaplah ngumbar kahayang, ukur nafsu anu diparaban. Peuting anu jempling jigah mere tanggara pikeun eling. Ulah kajongjonan sukan-sukan rasa maneh anteng teuing. Kabebenyo ku sagala hal anu teu penting. Umur maju ka kolot, tapi pasifatan masih keneh budak. Teu ieuh apiduli kana alam akhirat anu baris katincak, anu mana siksa di alam balitungan teh nyarampak. Kudu kumaha ari kuring, beuki peuting beuki muriding. Opat mazhab langit bumi asa ngagencet ka kuring. Eungap dina jejeroan kuring keung gulang-guling. Ampun Gusti, nyeri ati teu aya bandinganana. Hayang balik ka Gusti tapi kudu kumaha, suwung ku elmu pangabisa teu boga. Ukur kaduhung anu digugulung, bongan mawa awak sangeunahna sakarep ingsun. Tunggul dirarung, catang dirumpak, teu paduli aya akibat ditungtung. Kuring janji dina ati sanubari, geus semet dieu moal deui-deui, migawe lampah anu teu uni. Ayeuna mah hayang mulang ka pangeran mawa hanjakal anu kacida. Rek lumpat ngudag hampurana bisi waktu kaburu beak teu nyesa. Najan awam dina agama, rek satakar kebek mugia ditarima. Gusti, ieu abdi nu hina gugupai ka Gusti. Ieu abdi nu doraka jumerit ka Gusti. Ieu abdi nu lamokot ku dosa miharep ampunan Gusti. Reret abdi ya Allah ku walasna, tulungan abdi ya Allah ku asihna. Bersihkeun abdi ya Allah ku ampunanana. Anteur abdi ya Allah ku pituduhna. Tanghikeun abdi ya Allah ku pitulungna. Damangkeun abdi ya Allah ku syafaah nabina. Teu aya deui anu dituju angin gamparan ya Allah. Teu aya deui anu dipilari angin gamparan ya Allah. Teu aya deui anu disembah angin gamparan ya Allah. Kalayan kaberkahan
sinareng keagungan Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utusan gamparan ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahal azim.